Selamat siang guys. Dari kemarin sore sampai hari ini anginnya kenceng banget. Tingali angin tuh. Sampai bersuara guys anginnya. Ini terasa banget nih. Nih gede nih. Lihat pohon-pohon. Takut guys, pohonnya goyang-goyang. Cekolot baheula mah mun gede angin kieu teh ngagedekeun supa atawa geus tereh usum supa. Lamun cek barudak leutik mah enakeun jang ngadulang layangan. Lihat angin tuh. Pohon kelapa nih.
lir ibarat kalakai lepas tina dahan atawa tina tangkal. Indit kabawa kumaha angin. Paling alusna deui geus nepi kana taneuh paling diduruk, sabab geus jadi runtah. Lamun geus diduruk pasti jadi areng. Masih bermanfaat keneh areng jang nyetrika baheula mah. Tapi ku zaman ayeuna geus langka. Paling jadi lebu. Lebu masih bisa keneh dijadikeun pupuk atawa gemuk. Nu paling parahna hirup anu jiga kalakai. Hartina mudah-mudahan 2026 ayeuna sing kaparendak deui sareng kabagjaan, digampikeun sagala rezekina, dilancarkeun sagala perekonomianana, sakohoyong anu dipimaksad dugik sing tinekanan